Ngadenge Japra ngomong kitu sakilat curalit-curalit jeleng jeleng celek Birong jeung Japra teh geus nincak lemah sakolepat-sakolepat kreles jeleng. Teu lila geus aya dilebakeun eta gunung anu kaciri aya cempor caang. Japra jeung Birong naik kana tangkal kai anu pangjangkungna. Maksudna mah rek nalungtik kana datangna eta cahaya. Eta tempat teh anu katelah Gunung Karangbawang beulah wetaneun lembur Cipicung. Barang geus tepi kana dahan anu pangluhurna, panon Japra harita teh museur kana hiji wawangunan. Katempo jelas ku panon batin yen di jero saung ranggon teh aya tilu jalma, anu hiji lalaki, anu dua awewe. Waduh, oi. Dasar milik aing rong. Deuleu ku bobolor sia, deuleu. Di saung ranggon aya awewe ngajepat dua. Hahaha.